Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi daiman bi ni'amihi ala khalqi alladzi jarab bihil maqadiru bi qudrati alladzi yudriku awliya'ahu fi jiharil ma'arifi li wahdatihi wa ahadiyatihi. Wassalatu wassalamu daiman ala khairi khalqi sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa ansarihi ajma'in. Ma'asirul ikhwan wal akhwat, dakirin wa dakirat, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah fayaghfir lakum dzunubakum. Wa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladzi unzila ma'ahu wa ulaika humul muflihun. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ahabbani kana ma'i bil jannah. Wa qala anta ma'a man ahabba. Wa qala jaddidu imanakum. Qalu kaifa jaddidu imanana ya Rasulullah? Qala bi kasrati qauli la ilaha illallah. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para asatid, para mu'allim, para murabbi, tokoh terkemuka, para cendekiawan, para ilmuwan, wabilaula anu magaduhan di acara reng-rengan para penitia, wabil khusus Bapak Indra, wiwah ibu, wiwah keluarga, wiwah para petugas sadayana reng-rengan di haflah barokah jamaah sadayana. Mudah-mudahan sadayana dibarokahkeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Barokah rezeki, barokah sehat, barokah keluarga sadayana, sakinah mawaddah warahmah. Kenging pengaturan iman tenang Allah Azza wa Jalla bahwa keturunan urang sadayana, putra putri cucu cicit, putra putri cucu cicit anu soleh solihah berakhlakul karimah, dan sadayana mudah-mudahan kalebet golongan mutaba'ah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saterasna jamaah pangaosan sadayana daramang sadayana alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Nu kaduana alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Bapak ibu sadayana reng-rengan tepang di haflah mubarokah di zaman sakieu mengkilap, menggemerlap, mempesona, di zaman menina bobokan urang sadayana, tapi Allah ngahaturkeun kamuliaan, kaistimewaan kasadayana ku kakiatan iman Islam ihsan anu dihaturkeun ka Bapak sadayana. Mudah-mudahan eta kaabadian ti Allah dihaturkeun ka Bapa
ditetapkan ku Allah di dunia ieu parat dugi ka akhirat ke. Amin. Nah, nikmat iman Islam ihsan anu lahir tina qalbul mukminin qalbun salim. Hate jalma nu iman nya otomatis hate nu salam. Ieu sadayana anu tadina poe caraah di seluruh penjuru negeri, bahkan mayoritas seluruh penjuru negeri di seluruh bangsa. Ieu kamajengan ku Allah diaturkeun. Nu tadina jauh jadi deukeut. Ieu sadayana ge hakikat nama panghaturan ti mantenna Allah Azza wa Jalla. Maka teras aya dua kriteria setiap zaman saling berganti. Aya nu kufur, aya nu syukur. Waman kafar, waman syakar fa innama yaskuru li nafsi. Jalma anu syukur kana nikmat Allah anu diaturkeun nya keur dirina eta hate syukur nu ditegrakeun ka Allah berarti diabadikeun di sisi Allah. Itu keuntungannya, keabadian ridho rahmat sareng ampunan Allah. Wa man kafar fa inna rabbi ghaniyyun karim. Sajalma nu kufur bertubi-tubi nikmat ti Allah dihaturkeun tapi tetap ingkar teu nampi nya eta mah tetep bae Allah moal ngurangan kawasaan, moal ngurangan kadeudeuhna. Allah mah sabab maha ghaniyyun karim, maha sugih sareng maha berehan. Tah eta sadayana Bapak Ibu kalebet jalma syukur buktosna ngareah-reah ngaekspresikeun cinta ka panutan agung habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab ieu maulidan teh nyaeta lamun sekatna isi makan berarti wah tempat dilahirkeun Kangjeng Nabi Mekah. Lamun sekatna isim zaman berarti waktu dilahirkeun Kangjeng Nabi. Tapi lamun eta makna takdirul kalamna dicana ku bapa bahwa bapak ibu nyaeta nyana anu dilahirkeun ti Kangjeng Nabi. Sabab tujuan Allah ngalahirkeun Kangjeng Nabi teh kedah nebarkeun ayat-ayat Allah dalam inti yang substansi, yaitu pertama katauhidan nu ku Allah diaturkeun ke seluruh para nabi, bahkan nu terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu ketauhidan. Sangkan ulah bengkok sinemah ti Allah, lain gunung, lain panon poe, lain matahari, lain bintang, eta kabeh teu berhak menyandang sebagai Rob pangeran. Tapi hiji dat anu maha nyiptakeun, anu maha gagah, anu maha kaya raya, nu maha sempurna, nu maha bijaksana, nu maha pengampun deui, maha pengasih penyayang. Nyaeta Allah subhanahu mata qulillah khaliqu kulli syai'in wa huwal wahidul qahar. Sok ucapkeun ku anjeun Muhammad termasuk umat yang mengikuti Muhammad, Allah pencipta segala sesuatu. Sareng anjeunna Allah anu maha hiji datna, hiji sifatna, hiji asma, teu kaikut campuran, teu kakontaminasian ku lain Allah. Wahidul qahar anu maha gagah perkasa eta pakir. Nah, secara syariatna urang ada wasilah sadayana ieu kempel ngari mungkulung di tempat al mubarakah. Insyaallah salam bapak salam ibu sadayana tidak bertepuk tangan sebelah. Salam bapak salam ibu insyaallah disambut dengan kecintaan Rasulullah. Amin. 1444 tina hijrah nambae ieu kada suka di dieu kaing panghaturan ti Allah bahwa bapak ibu anu mutabaah ka Rasulullah. Mudah-mudahan ulah pangsiun cinta ka Allah ka Rasulna. Amin. Sabab etan bakal jadi abadi keur bapa di hadapan Allah. Sabab etan bakal jadi abadi engke di yaumal jaza di hadirat Allah. Tatkala urang liko bersama Allah, bapa nyandarkeun diri ka Allah, ngalangkungan ngagungkeun kekasih Allah, insyaallah keabadian ku Allah diaturkeun. Abadi dina ridona, abadi dina rahmatna, abadi dina ampunanana. Eta panginten intina maulidi Rasul, maka sholawat terus dikumandangkeun.
Jeung pamininggalian salah sawiya sulama ubillah sholawat bangsa Indonesia, ternyata kalau menurut Said Alawi Al-Maliki, dari berbagai bangsa mengungkapkan rasa cinta dengan syair yang berbeda-beda, tapi cinta ke Rasulullah, ternyata semuanya diterima oleh Rasulullah dan dibalas dengan cinta. Tapi di bangsa Indonesia dina waktu sarita Said Alwi Al-Maliki ziarah bersama gurunya Said Utsman, maka Said Utsman diinkisab ku Allah, terbuka hijab. Tatkala terbuka hijab, muka syafatul ghaibi, terbuka tirai yang gaib, muka syafatul yakin, dan terbuka keyakinan. Jadi tatkala terbuka keyakinan, ainul basirah Said Utsman terbuka terus. Ternyata jutaan, bahkan puluhan juta, ratusan juta pecinta Rasulullah. Tapi di samping dikelilingi oleh orang-orang berjuta-juta dan warna-warni, mungkin ayat di Eropa, ayat di Jazirah Timur Tengah, ayat di Afrika, termasuk ayat di Indonesia. Lalu Said Utsman bertanya, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya sadayana nu berkerumun di hadapan salira, di sisi salira, belakang, depan, kanan, kiri, ini semua siapa ya Rasulullah? Kumaha Rasulullah? Ya sadayana adalah pecintaku dan aku pun cinta pada mereka. Tapi ada kelompok yang terbanyak. Ternyata kelompok yang terbanyak semakin penasaran. Pak Said Utsman, ya Rasulullah, dari semua kelompok banyak semua, tapi ini yang terbanyak sekali dari mana ya Rasulullah? Maka Rasulullah menjawab, ini dari bangsa dan negara yang berlambang merah dan putih. Merah dan putih mana? Indonesia. Ternyata mayoritas umat Islam di seluruh dunia kan Indonesia. Dan memang di Indonesia berakidah sunnah wal jamaah, maka banyak sekali lantunan-lantunan sholawat, ekspresi-ekspresi kecintaan yang syair-syairnya adalah mengangkat, memuji Nabi karena perintah Allah. Hakikatnya Allah pun ridho. Maka akhirnya beliau mengatakan ini dari bangsa Indonesia. Maka Said Utsman tatkala sudah kembali nur, istilahnya Ruhul Qudsi dari Lahutiyah, Jabarutiyah turun ke Malakutiyah sampai ke Nasutiyah ataupun Mulki, karena posisi Rasulullah, perspektif tasawuf, nurnya tidak tertutup oleh ruang dan waktu, tapi posisi induk nurnya adalah minuri jamalihi, dari nur jamalnya Allah. Dan beliau berposisi di mana? Ya di Lahutiyah. Di mana Lahutiyah? Fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir, di sisi Allah yang maha kuasa. Alhamdulillah. Nabi urang sadayana. Bapak kabagean, labuktasna bapak ibu gitu ngaekspresikeun cinta. Insya Allah sadayana ditampi sholawatna anu ikhlas, mudah-mudahan mata kedah lahir tina cinta, nikmati. Biar orang yang gak seneng, yang benci, tapi kita kan sudah ditakdirkan Allah pengikutnya, maka nikmati. Dan termahal lagi, sungguh nun jauh di sana mereka yang memiliki intan berlian, misal seluas pantai lautan, lalu Allah inkisapkan, bukakan apa yang ada di hati bapak, apa yang ada di hati ibu, di hati bapak Indra, ibu Indra, semuanya memahami apa kecintaan bapak kepada Allah dan Rasulnya. Ternyata kecintaan bapak itu unsurnya abadi, karena menyandar kepada Dat yang maha sempurna. Walaupun mereka memiliki intan berlian seluas pantai lautan, sadar kalau dibukakan itu namanya tetap mulki duniawi. Bisa duluan meninggalkan, bisa duluan ditinggalkan, karena bersifat fana, tidak akan kekal. Maka nalillah yabko, apa-apa yang di dalamnya karena Allah, yabko, kekal. Mudah-mudahan kita dikekalkan Allah dalam ridho rahmatnya. Wa man kana maka nalillah yabko wa ma kana fi ghairillah yafna.
apa-apa yang di dalamnya tidak ada karena Allah ya nah, hanya diakhiri dengan limpah belaka sampah-sampah industri dan hanya menjadi sampah-sampah belaka kalau tidak ada unsur la ilaha kemahabenaran Allah di dalamnya, maka itu luar biasa. Sadayana teras urang di dia ngange wasilah ka Kanjeng Nabi. Apa sih harus pakai wasilah? Langsung aja pada Allah. Ya boleh. Ini kan firman Allah. Berarti kita pakai wasilah ini mengagungkan perintah Allah. Berarti kita pakai wasilah ini adalah imtisal li amrillah. Karena kita benar ridho mengikuti perintah Allah. Itulah esensinya tetap ketauhidan. Maka kalau tanpa wasilah doa yang lain-lain ya boleh-boleh saja silahkan, tapi fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha, ya berkehendak Allah, maka Allah berkehendak sekehendaknya. Bisa saja Allah menerima doa Bapak mayasa sekehendaknya, fayaghfiru liman yasha, mengampuni pun juga sekehendaknya, wa yu'adzibu man yasha, mengadab pun Allah sekehendaknya. Tidak ada satu makhluk pun yang bisa mengintervensi Allah, karena Allah pemilik undang-undang tapi tidak kena undang-undang. Sehebat apapun jabatan kita di muka bumi ini, membuat undang-undang salah kena undang-undang. Kalau Allah kena undang-undang enggak, karena absolut, jabarnya, koharnya, kawasannya, segala-galanya adalah kekal abadi. Maka kita bersandar kepada Dat yang maha segala-galanya, la ilaha itu. Allah berfirman, kalau seandainya Bapak berdosa mendolimi diri sendiri, lalu Bapak datang kepada Rasulullah, kalau di zaman sahabat datang dengan jasadnya memohon ampunan kepada Allah, jawabannya bagaimana? Allah sendiri yang menentukan, mesti aku kabulkan, mesti aku ampuni dosanya. Tatkala sekarang kita sudah 1444 Hijrah, apakah tetap berlaku? Tetap berlaku. Sebab dalam Al-Quran itu kan hudalil muttaqin, petunjuk bagi orang yang takwa. Tatkala kita tetap memerankan Rasulullah dalam kolbun kita, dalam ruh kita, maka tetap aja. Karena nur tidak Allah tutup oleh ruang dan waktu. Maka tatkala Bapak sholawat dihayati dengan penuh rasa kecintaan, tatkala Ibu sholawat dipenuhi dengan rasa permohonan pada Allah. Pertama dalam hati dengan wasilah sholawat, mudah-mudahan Allah ampuni dosa kita semua, amin. Itu namanya tolabul maghfirah, memohon ampunan. Yang kedua bisa saja dalam lubuk hati kita apa? Memohon ridho. Ya, mohon ridho Allah dalam gerak dan diam kita. Aktivitas kita bisa di kantor, bisa di kebun, bisa di pesawat, bisa di berbagai tempat sesuai keahlian dan profesi masing-masing. Tapi tatkala kita menyanggungkan sholawat, lalu dalam hati kita mohon ridho-Mu ya Allah dengan wasilah kekasih-Mu, itu tolabul ridho, Allah ridhoi. Lalu memohon rahmat. Apa arti rahmat? Ya supaya kenikmatan yang Allah berikan di dunia ini terus terbentang sampai akhir kekal, tidak Allah cabut, yang akhirnya penuh dengan kesyukuran dalam jiwa Bapak, dalam jiwa Ibu. Maka itu namanya tolabul rahmat. Maka Allah berfirman dengan melalui Rasulullah SAW, berwasilah kepada beliau, walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahim. Itu jaminan dari Allah bagi orang yang berakidah sunnah wal jamaah. Mengartikannya, kalau seandainya orang-orang mendolimi dirinya sendiri lalu datang kepada Rasul Allah dan mohon pertolongan pada Allah, mohon ampunan, orang-orang yang telah mendolimi dirinya sendiri itu, lalu Rasul pun memohon ampunan pada Allah, mesti buahnya, samrohnya, natijahnya, akhirnya lawajadullaha tawwabar rahimah, mesti Allah mengampuni dosa semua dan menyayanginya.
Kalau dari redaksi bahasanya, mesti orang-orang yang mendolimi dirinya itu tatkala dia datang pada Rasul memohon ampunan pada Allah, mesti mereka akan mendapatkan Allah yang Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Jadi simpulnya mesti mendapat ampunan Allah dan sayang Allah. Mari kita sholawat. Saya pun juga ingin berberkah sholawat, dan Bapak pun sama. Tadi sudah kan berkali-kali, tapi terus karena ini Maulidul Rasul. Mudah-mudahan kita diakui umat yang mutaba'ah padanya. Amin. Sallu ala nabi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Dengan bahasa sunnah, takdirul kalamnya ya kita menginginkan bersama nanti di akhirat. Amin. Dintenan akhir pamugi abdinya rengan salira, sareng Ibu Rama abdi ngiring ka anjeun Rasulullah. Ya Nabi ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Doa dicanak Bapak Ibu me canaknya nama anjeunna yang telah berjasa yang tak terhingga. Nyaahna Bapak jeung malaya tanding leres Pak, sok bawa dalam doamu. Bapak 8 anak kakomehan kabeh. Anak jadi saudagai, jadi karaya. Bapak geus pikun majeng pikun. Tulung main antri jeung dulur-dulurna. Kadituna aku jasa. Beda. Bapak supaya anak gede, sing sehat, sing panjang umur. Kadang-kadang seorang anak yang banyak, bapak geus rompo, geus pikun, geus itu ieu. Kadang-kadang berbagai alasan, padahal iraha bapak rek ajalna. Nauzubillah min, lain berarti semuanya, bukan. Tapi kadang-kadang ada di hati sang anak. Tatkala sahabat bertanya kepada Rasulullah, di antaranya saking cinta kepada ibu dan ayahnya, ya Rasulullah, apakah sama cinta kasih anak tapi kalau dia segala sesuatu dikerahkan untuk mencintai ayah dan ibunya dibanding dengan ayah dan ibunya mencintai? Oh jauh, kata Rasulullah, tidak akan sampai kepada kecintaan yang sejati adalah ayah dan ibu. Maka can doa anjeunna urang mendoakeun ka anjeunna, mudah-mudahan da tebih tina kautamian urang sok sering kan urang ngabeikeun kahoyong mantenna. Tatkala sadar urang geus rumah tangga, ternyata mantenna tos mayunan urang kaing katangtosan pisah raga jeung nyawa. Bari urang gogoakan cinta ka anjeunna, loba hanyakal jeung sabangsana, ka mana urang? Sungguh teu aya solusi, tapi Islam, dinullah, dinur Rasul memberikan solusi. Tatkala Anda ingat ayah, tatkala Anda ingat ibu, maka hidupkan hati Anda, qalbul Anda mengingat kepada Allah. Qalbuka ma'a rabbika, qalbumu menyertai Tuhan. Hidup hati ingat lamun orang thariqah mah dikirhopi aktifkeun. Tatkala itu sentuh ingatanmu jasa-jasa mulia mereka, maka nafa'ahu, manfaat ingatanmu sampai sukacita kepada ayah dan bunda dalam ridho dan rahmat Allah. Itulah Islam solusinya begitu. Ingat kita kepada Allah. Itu. Wa rabbuka ma'aka falaysa ba'idan anka, dan Tuhanmu tidak jauh dari kamu. Tatkala hati kamu selalu rek kumaha deui urang emut ka bapak kamu ek meser mobil dipaparinkeun moal nepi leres Pak, emas berlian akan diantarkan ke ibu, balas budi ti urang sadaya moal nepi. Tapi segala sesuatu tatkala ada di dalamnya karena Allah, mutaba'ah ka Rasulullah, nafa manfaat kangge ibu Rama. Amin.
kok kadituna tuluy bapak umroh di umroh ke da kapungkur teh acan kabujeng bapak haji di haji ke mah eta itu solusi dalam dinul Islam. Jadi rindu bapak rindu ibu tersalurkan dengan media Islam. Maka Islam al-Islam ya lu wala yula alai. Islam itu luhur mualayanu malhuran mualayanu sepadan. La ilaha illallah dintenan akhir pamugi abdinya rengan salira sareng buru-buru abdi ngiring ka anjeun Rasulullah mangga sareng ya Nabi alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika marhaban marhaban ya nurul ain marhaban marhaban jaddal husaini marhaban marhaban ya nurul ain marhaban marhaban jaddal husaini duriyah jaddal husaini eyangna teras dugi ka para wali Allah anu aya di Pulau Jawa sadayana ge insyaallah duriyah Rasulullah Sunan Ampel Sunan Rohmat Sunan Kudus Sunan Muria Sunan Bonang Sunan Gunung Jati dari jihad ibundanya Sunan Gunung Jati dari Sigat ramahnya kalau ibundanya dari Rara Santang Saripah Mudain tapi ditikah Husain keturunan dari Rasulullah dari mana dari Mesir berarti Syekh Hidayatullah masih duriyah Rasulullah sadayana termasuk anu ayah Maulana Hasanuddin Margianjana putra dari Syekh Syarif Hidayatullah ya Maulana Yusuf Maulana Mansur di Cikaluan numpak punten sanes maksud abdi iklan insyaallah termasuk yang ada di Pamijahan Syekh Haji Abdul Muhyi itu pun silsilahnya nyambung ke Rasulullah. Itulah beliau adalah putra dari Raden Ajeng Tanganjia putra Wiracandra putra dari Sunan Giri Raden Paku Ainul Yakin putra dari Syekh Jumadil Kubro ataupun Jamaluddin Akbar terus sampai ke siapa Al-Muhajir sampai ke siapa yaitu Musa Al-Kadhi Syekh Ja'far Shadiq Imam Bakir Imam Ali Zainal Abidin putra siapa putra Sayyidina Husain As-Syahid putra dari ya Sayyidatina Fatimah Az-Zahra Sayyidatina Fatimah putri siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok akang make ngarunaykeun eta sawios da urang kudah mengenal ngarah teh barukeun obor itu kalau dari ayahnya Sayyidina Husain dari siapa Sayyidina Ali karramallahu wajhah Sayyidina Ali karramallahu wajhah dari siapa ya Abu Thalib Abdul Muthalib nyambung lagi dan kesananya sampai atasnya dari siapa dari Nabiullah Ismail alaihissalam ataupun Nabiullah dari Ibrahim Khalilullah mudah-mudahan urang diangkeun sadayana amin eta mah disurkan jeung Nabi azibu auladakum ajarkeun ka anak-anakan ala salasi hisolin kana tilu bagian ataupun perkara pertama hubbi nabiyikum cintailah nabi aranjeun da ku cinta masuk hayang ngawaro aya cinta mah hoyong ngabubuh hoyong niru laras sabab ada giro jadi cinta perjuangan yang begitu mulia luar biasa kanyaahna luar biasa pertolongannya ge luar biasa nanti di hari kekal di hari akhirat akan memberikan pertolongan yaitu syafaatul uzma di sekarang di dunia tatkala kita berhubung bersambung bersama frekuensi beliau akan menolong kita karena dia cahaya
Anta samsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Engkau itu cahaya bulan, engkau itu cahaya matahari, bahwa engkau itu cahaya di atas cahaya. Karena apa? Karena tembus ruh kita, tembus kepada kolbun kita, sehingga aku sadar dibawa oleh cahaya beliau mengenal Allah. Mengenal Allah yang maha tahu, yang maha sempurna, yang maha satu. Inilah cahaya yang tak terhingga dari kekasih Allah Muhammad sallallahu alaihi, maka cintailah mereka. Kedua, wa hubbi tilawatil Quran, dan ajarkan kepada anak-anak kamu semua, itu sabda Rasul, yaitu supaya cinta kepada Al-Quran. Al-Quran kita sering memiliki punya di rumah, di atas TV, di atas lemari, tapi kadang-kadang bulukan laras bu teka baca pura beak kunaon iya ku HP dah hate nanti hirup jadi HP nu hirup, jadi terus kadinya terburu-buru. Maka betapa lelap kita, termanja oleh keadaan, karena meninabobokan kita tak sadar, padahal setiap napas keluar ke dalam, jatah waktu kita sedang menyusut. Walaupun setinggi apapun hayalan bayangan kita, dengan kekayaan kita yang hebat, kepopuleran kita yang kuat, sehingga merasakan kita ini akan abadi. Yahsabu anna malahu ahlada, sehingga mengira kita ini, walaupun tetangga saudara kita sudah duluan pergi, tapi egonya kita, nafsunya kita, tetap kita merasakan tidak akan itu terjadi. Walaupun tidak bibir berbicara begitu, tapi fakta kehidupan. Karena apa? Karena ya sudah dimanjakan oleh keadaan. Mudah-mudahan kita kembali pada Allah dan Rasulnya, amin. Dan tetap diberkahkan rezekinya, amin. Diberkahkan jabatannya, amin. Diberkahkan karirnya, diberkahkan populernya. Tapi tidak tertipu kita dengan keberkahan-keberkahan yang Allah berikan untuk kita. Bahkan kita menangkap dengan rasa syukur. Karena apa Anda bisa syukur? Karena hati hidup mengingat Allah, dzikrullah. Maka idza dzakartani syakartani, apabila Anda ingatku, niscaya Anda mensyukuri nikmatku. La ilaha illallah. Kadinya. Yang ketiga, wa hubbi ali baitihi, tanamkanlah kepada anak cucu Anda supaya cinta kepada ahlul baitnya, keluarganya. Ya, kita cinta para wali, wali Songo yang di Banten, yang di Garut, yang di Tasikmalaya, yang di mana aja. Berarti kita hakikatnya cinta kepada Rasul Allah. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kun. Ada lagi satu, Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala nabiyyi wa ahlil baiti kulli. La ilaha illallah. Tatkala salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu di Madinah berkumpul, datang dari suku Baduy yaitu dusun di kampung di kota Madinah, tapi dari dusunnya datang kepada Rasulullah. Bertanya beliau, ya Rasulullah, di tengah-tengah sahabat banyak, ya Rasulullah, mata sa'ah, kapan terjadinya kiamat? Bagaimana Rasulullah menjawab? Ma'adadtalah, kenapa kau menanyakan pertanyaan yang dahsyat luar biasa? Kalau aku ingat tentang itu, maka akan cepat turun hujan. Prahara petaka yang dahsyat luar biasa waktu itu. Apakah kamu sudah mempersiapkan untuk hari itu? Maka kata sahabat dari Baduy, ya Rasulullah, bujung-bujung Nabi mah teu acan seueur cacanakan, teu acan siap nganaros mana kumaha ya Rasulullah. Ma'adatullah, teu acan Nabi mah persiapan, wala kasurah salat, wala kasurah siam, teu acan seueur salat, teu acan seueur puasa, tapi walakin, tapi dina jiwa abdi, dina manah abdi, uhibbullaha wa rasulah. Tapi aya rasa cinta ke Allah sareng ka Rasulna. Padahal cinta itu diimplementasikan dengan perbuatan kan. Tapi ada, tapi belum melahirkan kekuatan.
kekuatan mengimplementasikan apa yang diperintahkan, tapi tertanam dalam cintaku bahwa hanya Allah dan Rasulnya kecintaanku segala-galanya. Maka Rasulullah bagaimana melanjutkannya? Anta ma'aman ahabba, engkau akan bersama orang yang dicintai. Nah, mudah-mudahan urang sadayana disarengan, amin. Urang ge nyarengan, amin. Eta mata sok aya geuning syair-syair ku bapak ibu diaoskeun. Ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imamal qiblataini. Ibu-ibu lagi nyetrika ataupun lagi di kamar mandi ataupun di kamar tidur, terdengar sama suaminya selalu ibu mengumandangkan sholawat, sungguh suaminya pun akan senang pada ibu. Tapi yang dikatakannya ya habibinya ya Muhammad. Tapi kalau ibu-ibu mengumandangkan dengan kata-kata syair, tapi alamatnya bukan ke Muhammad, ya habibi ya Pak Agus punten bagus, misal ya habibi ya Pak Ade, sungguh suami ibu waktu itu pun juga keluar sambil memarahi yang luar biasa. Apa maksudnya? Ya. Tapi kalau kepada Muhammad tetap mereka ridho, lillah. Dan ibu pun juga kalau mendengar suami sholawat senangkah? Betul? Karena ada giroh dalam ibu kecintaan kepada Rasulullah. Karena ada giroh dalam jiwa bapak pun kecintaan sama Rasul luar biasa. Mudah-mudahan orang tercatat pecinta. Amin. Eta tos etanya riwayat sejarah cinta dah mata-mata macam sabaraha puluh tahun oge ngabahas tentang keagungan Rasulullah mah intina we ini sawios intina nuti Rasulullah ku urang wajib diikuti sawios disebatkeun pidauh Rasulullah sahih hadisna ge mutawatir pidauh Rasulullah kangge umatna kangge urang sadayana jaddidu imanakum weteh iman aranjeun kabeh. Kumaha pidauh para sahabat kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah, kumaha abicarana ya Rasulullah keur ngaweteh-weteh iman abdi sadaya, kumaha waleran Rasulullah qala bi kausrati qauli la ilaha illallah. Itulah teras ibu tatkala dikir di mana wae dikir bade di bumi bade di musola bade di mana wae berarti ibu-ibu bapak-bapak da'nya ilallah penyeru agama Allah. Itu ceramah ibu teh tapi dikir lah itu sudah dakwatul haq, dakwah yang sebenar-benarnya dakwah. Nah, karena dalam ungkapan ibu ungkapan ketauhidan itu secara dakwatul bil lisan dengan kulisan nama la ilaha untuk kedengaran oleh teman-teman saudara seiman seagama. Tapi ada lagi dakwatu bisir, rahasia. Ibu mengucapkan kalimat itu semesta mengakui bahwa ibu abdun muwahhidun, bahwa itu adalah ibu itu hamba yang sedang mentauhidkan Allah. Maka seluruh semesta tahu ibu itu dakirin, ibu itu dakiro. Alhamdulillah. Bapak dikir ke Allah, bapak bukan pendakwah. Misal, bapak tidak pernah ceramah, tapi bapak selalu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bapak itu pendakwah. Di alam mughayyabah, malak-malak Allah itu menebar ruh bapak kepada semesta bahwa bapak itu abdun muwahhidun. Maka tercatat dakirin, hamba-hamba yang mengingat Allah. Insya Allah. Maka ya, karena itu kalimat inti dalam tauhid, karena itu inti dalam Al-Quran, dalam Injil, dalam Taurat, dalam Jabur, dalam suhuf Ibrahim, Nabi Musa, termasuk suhuf Nabi Idris dan Nabi Sis alaihissalam, yaitu kalimat tauhid la ilaha illallah. Dikir yang mana ya yang seperti itu terus sampai alam pun mengakui. Bahkan bebatuan, pepohonan, ikan di lautan pun mengerti dengan tasbih, tahlil, tahmid, dikir bapak dan ibu, yaitu dikir yang apa? Tersambung
apa yang diucapkan ada di ingatan. Maka seorang thariqah qadiriyah Naksabandiyah mah nyata dikir jaharna la ilaha dikir hatena Naksabandiyah, hidup hatinya ingat Allah, itu naksun bandun. Jadi napalkeun setempel Allah dina ruh bapa, napalkeun setempel Allah dina ruh ibu. Nah, mudah-mudahan la ilaha illallah jadi tersambung. Kalau sudah tersambung itu karena energi dikir sudah saling berenergi, sudah saling bersinergi antara ucapan dan ingatan, maka rahasianya yang hidden dan yang nampak maka tersambung, maka akan lahir dalam kolbun dan jiwa ibu ahbabtahu, bahwa bapak akan diberi oleh Allah kekuatan mencintai seluruh para anbiya, yang para anbiya pun sedang mencintai kepada bapak. Mudah-mudahan alhamdulillah ahbabtahum, tatkala bapak menyebut sholawat, mendoa, berdoa dan berzikir yang diucapkan hatinya hidup, maka ahbabtahum, bapak cinta kepada Rasulullah sampai para sahabatnya, sampai kepada para kekasih Allah. Kekuatan esensinya akan bertaburan karena relayan energi kalimat tauhid yang dihidupkan dalam kolbun bapak. Mudah-mudahan. Lalu sesudah ahbabtahum maka arrabtahum, bapak akan diberi kekuatan oleh Allah mengenal makrifat para anbiya wal mursalin. Subhanallah. Bapak akan diberi kekuatan mengenal makrifat para syuhada wal mujahidin. Bapak akan diberi kekuatan mengenal makrifat para sahabat, para aulia Allah, para ulama billah, ulama ilmi. Dengan apa? Dengan intelektual bapak yang begitu canggih? Diam, bukan itu, tapi itu mah pelengkap, menyusul. Tapi yang langsung datang intuisi ilham dari Allah kepada ruh nur yang ada di bapak. Karena itu datangnya dari awal, yaitu dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah teka harti jelema dianggap usahana biasa-biasa, tapi kunaon manihanana dikir dugikakeun cireum bae cai matana. Nah ari jelema nu kadang-kadang guru di juru bro dipantau ngaleh di tengah imah bararaaha yang milu dikirna ge tatkala bapak makna maot oge yang ditah dikir cukup manehna mah ku ngalungkeun duit bagi-baginya ku kabeh. Nah, iya boleh-boleh saja di hadapan manusia diakui dia itu adalah baguran itu iya, tapi dia tidak ikut aktif, maka tetap itu masih wilayah teori. Maka intelektual belum kepada praktisi, belum pengamal, belum, tidak butuh Allah dengan semua yang kamu hanya teori, tapi kamu seakan menghadap Allah penuh dengan kebanggaan dan kesombongan. Siapa itu? Bukan siapa-siapa yang ada dalam diri kita, karena karakter tanpa dibina akan selalu menyombongkan diri di hadapan Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan hidayah taufik ka urang sadayana. Amin. Masuk kepada relungan jiwa. Tatkala geus abus kana relungan jiwa mah sujud syukur ka Allah. Mun nikmat saeutik ge syukur ka Allah komo gede. Anu akhirna mukhallid si leutik jeung si gede karasa manfaatna eta jelema beunghar teh kudu leutik oge da penuh dengan kemesraan da boga rasa dina dirina si beunghar lain kuring kabeh ge gerak jeung diam lagi milik Allah, rezeki lagi aturan Allah. Sedengkeun itu miskin, urang kaya, urang keur kakurangan, batur keur kabungahan luar biasa. Teu mata kudu cemburu, teu mata kudu goreng sangka, komo sisi kudu dumpak. Naon sababna? Sabab kabeh nu aya di muka bumi takaran Allah, urang takaran Allah, batur takaran Allah. Mana mungkin takaran Allah tertukar? Laras la ilaha illallah. Hirup pada dinya. Terah anu akhirna sahib tahu bapak nyarengan nurna, nyarengan ruhna, sabab induknya sudah tersambung dalam kolbun bapak, dalam kolbun ibu. Jadi sudah tidak ada tirai dalam spiritual antara bapak dengan para kekasih Allah nurnya. Berarti bapak sudah menyatakan bersama di dunia ini, insya Allah di akhirat pun bapak bersama. Amin. Naon bersama? Kapan jaga dina poe kiamat teh urang teh bakal milarian Nabi Adam 1000 tahun, Nabi teras Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad terakhir kitunya. Eta teh hadisna sahih, dina hadis qudsi oge aya.
Tapi tatkala Anda sudah bergabung sekarang di dunia ini, ya sudah, tidak akan mencari-cari. Karena mencari-cari pun juga ribuan tahun itu bukan alam perjuangan, bukan alam ikhtiar. Alam ikhtiar dan perjuangan sekarang di muka bumi ini. Betul Pak? Ayeuna. Maka malam yajro lam yahsud. Siapa yang tidak menanam ya moal panen kena. Mudah-mudahan Pak Indra, Nuh Ibu, bapak-bapak sadayana, iya sadayana nuju menanamkan itu. Amin. Keabadian. Maka tatkala orang meninggalkan dunia yang panah ini, maka kita menyandarkan kepada Allah dan Rasulnya yang kita ikuti menuju Allah, maka kita tinggal menuai buahnya. Amin. Mudah-mudahan kurang langkungna ada orang hirup loba kesalahan dibanding soleh leres. Nah, mudah-mudahan ampunan Allah nyarangan orang. Amin. Tatkala taat pun tidak disertai dengan kesombongan pengakuan, karena kita tahu ingat Allah. Naon sombong kau, naon boga rasa urang hebat, da urang nagerak jeung calik nage ku al-mudabbirna Allah, maka lurus terus. Seperti bapak ibu dina bulan mulu sok ya bulan mulu dina bulan Agustus sok seurkanya berlomba-lombanya di bulan Agustus hari 17 Agustus leres. Rupiah yang balap karung leres, ayo mesti dipetotnya motor tabang grup itu jeung grup ulah dia aya oge anu balap naon nganterkeun ka leci na senok leres. Nah eta urang cara mana ku urang nganterkeun ka leci duka 10 meter duka 5 meter suruh penitia di peliwitan, ayo grup A grup B tuluy bapak milu anggota abuskeun ka leci kana senok mapa. Mungkin anu pro bapak memuji bapak, tak ini muji teh ku bapak teh lihat ku tong tuluy bapak geus nganuhun entong bapak keur tugas nganterkeun ka leci keun cicingkeun na teh leres. Jadi ulah kajebak ku pujian ge, lamun kajebak ku pujian bapak tuluy ngaliuk atuh murag ka leci leres. Tuluy aya nu nyaci deui keur bapak ka leci teh nyaci begitu patut mal bisa gitu entong kajebak terasa tidak terjebak dengan pujian dan tidak terjebak dengan cacian kaleci nepi kan finish. Mudah-mudahan amin. Orang hirup di dunia kan gitu akan selalu ada pro kontra, betul. Anu resep teresep ka mana balikna eri bageur kan boga urang mualilah rek ditemalan ku hujah deui ku dalil deui ku kakeheul deui beak waktu ieu kontrak terus berjalan. Jam tayang sudah lama kita hidup di dunia nu dibekal teh naon rek ngagugu wae nafsu sudah capek geus balik Allah la ilaha usahakeun ku ikhtiar nya berproses tiasa pas sareng teu mah keur diajar kartos terasa eta. Itulah pengikut Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab anjeunna diutus teh naon? Innama buistu li utammima makarimal akhlak. Jadi saenyana Kangjeng Nabi Muhammad diutus teh kangge nyampurnakeun akhlak. Kitu terus urang oge. Ya ieu muludan sok aya hoream, sok aya hayang leres. Sok aya geunina diri urang ge goda hayu urang kepangaosan al barokah ka taqwa urang sasaran lain teh hoyong abdi ngaos pangaosan ada kabita bade manakiban bade utama bade maulidan ngan ieu karaos asapura ngan ieu karaos ieu leuheung lamun nya asapura teh dah kitu kitu begitu keur ditanya kitu hayu rek iring ya urang ka ditu jamaah ngaos Al-Qur'an ngaos Yasin ngaos Waqiah naon bae jamaah dikir ka ditu urang ngirit lain teu hoyong abdi teh asam urang tuh dibere adan atuh gawati ka masjid tuh sagedeung deui cik pamajikanna teh gawat gara ka masjid karasa asam uratna teh beunang dicirian di mana waktu adan di mana nu ngaji karasa asam urat kacirina eta asam urat teh bohong kunaon pas keur kitu nyebutkeun asam urat teu lila lalangse pamajikanana atawa salakina ka pamajikan ngaluar ngan kalolobana biasana pamajikan ngelingan ka salakina kumaha tak nyebut asam urat nyeri cangkeng tapi pas ka manehna anu ngajak musuh mah nereleng tuh mana asam urat mana asam urat geuning nereleng tuh
cangkel nyeli cangkeng kuring mah kana pangajian itu tapi gapleh mah sabaraja teu nyebutkeun cangkel leres keun dalil ka batur punten para ahli gapleh sanes kasalira ieu mah ka urang sadayana kartos karakter diri urang kenal laku urang da moal aing apal karakter urang nu sabenerna iwal ti urang leres moal apal kana diri iwal ti nu boga diri teh urang sarerea kitu panyakit mah ngan beda-beda warna unggul leres mudah-mudahan ngalangkungan ieu pangajian ku Allah disembuhkeun amin bihaqi la ilaha illallah. Oh geus pugu ari eta mah ampir walaktra lamun nempo batur kabogana rada beda ti urang mah teu pugu naon ieu mah teh kabatuk uratna manyun leres padahal lamun urang ningali batur bunga urang pangheulana ngucapkeun subhanallah walhamdulillah sungguh itu tercatat hamba anu sedang memberikan syukur kepada Allah dan orang yang diberikan nikmatnya belum mengungkapkan rasa syukur kutos kapayunan ku bapa ningali maka dahsyatna luar biasa akhlak yang mulia mudah-mudahan ya Allah eta teh perkara teh nu abot tungkul hijabna teh leres da gengsi kan ngagokan itu ieu ngagokan tong boro-boro eta dikirna ge kagagokan kunaon ari dikir teh da mung sholawatmu kurang-kurang leres sok keureuyeun salecana la ilaha illallah dikir urang nu mana nahana adat apa geus na ibadah atawa geus naik kana mahabbah apa geus naik kana ma'rifat moal aing apal batu sur kanjeng Nabi tatkala anjeun mau tahu makom anda di hadapan Allah tanya diri anjeun istafti qalbaka tanya hati anjeun keur kumaha waktu ngucapkeun dikir tanya hati anjeun dina keur sholawat teh bener aya rasa cinta apa biasa-biasa saja apa kumaha tah nah ngan karaos ku urang ieu mah keun mudah-mudahan ku Allah enggal keng bimbingan hidayah taufik mantena ka urang amin la ilaha illallah sok diaoskeun kan anu mialang tahlil tatana baraya la ilaha illallah la ilaha illallah kumaha da ngurumuy hate teh ngagoda ka urang ger mikirkeun seneh leres la ilaha illallah tempe itu tahu la ilaha illallah make mau gitu teh la ilaha illallah pirang teh make daging la ilaha illallah turun diantep masyiah ngembar komo caroge nu ngantunkeun da tuluy deui dikir lagi la ilaha mana pamajikanna la ilaha illallah geuning orang keneh la ilaha illallah sok aya gitu hate saeutik keun urang jujur saeutik leres lamun jujur ayeuna Bapak insyaallah mal ditanya di akhirat malik paling jujur ayeuna ngangkeun kalakuan eta teh sok sering dina hate urang mudah-mudahan damang amin nah eta lamun dikir nu kitu namina masih keneh papisah lisana jeung ingetan nana lamun papisah berarti badan minghareup ati mungkin lamun ningali na satu hewan naon kitu keuyeul leres paul urang babacaan ngadoa itu ari di dunia rupa manusia kasep garulis marentereng ari di malakutiah geuning keuyeub pungkul di garolongan teh naudzubillah hoyong dirobi eta keuyeub supaya jadi manusia samungkeun kana ruhna amin samungkeun ruhna dengan kejujuran la ilaha illallah lamun eta can karobah keuyeubna sok tutuduh wae ka batur tutuduh aya nu ngomong sorangan di jalan surah seuri sorangan bapak atawa ibu mesti monisna teu nu teu damang eta mah masih sopan najang geus eueuh sopanna mah teu nu gelo leres karena naon monis karena sadar bapak apa ibu apa eta nu ngomong da teu nyambung ucapan jeung ingetan tapi lamun ku urang dipikir tatkala dikir mengingatkan kita tatkala sholawat mengingatkan kita nah aing teh janji ngomong nu gelo ka batur itu mah nu gelo nuju hilang akal kaing kamuliaan tina hukum agama teh salat di mal doraka leres teu saum teu doraka da puguh hilang akal ari urang hilang akal henteu da urang mah wawuh ka pamajikan ge leres da urang mah wawuh ka tatangga nya mung geuning urang ngomong jeung tatangga nya mung urang ngobrol jeung pamajikan ngan kunaon urang setiap ngalapalkeun kalimah Allah kalimah Rasulullah teu nyambung hate urang leres
teu nyamung-nyamung la ilaha gentayangan deui teu nyamung-nyamung sadar we ku teu nyamung lagi kan salit-salit sadar sihor aya bedegong wae hate ai berarti ai mah leuwih gelo kan bae ngaku mandiri mah lamun bapak geus ngaku leuwih gelo abi ngaku leuwih gelo cager ngaranna kartos la ilaha lamun ditanya urang mah nya urang leuwih kempruk mah bendong ngabade diri bertolak ciri gelo keneh la ilaha kartos dari nu cager bener mengaku salah berarti sadar. Nah, mudah-mudahan menuju sadar abis sadaya di dia amin sadarnya loba kesalahan urang teh di hadapan Allah nuduh kadang-kadang ka Allah oge da poho teh ya urang mah teh eling ka Allah nuduh ka Allah teh karek salat 5 kali puasa 5 kali geus nabi kok emangna Allah teh balad nabi iraha Gusti bade ngaijabah abdi teh Gusti mah dapakan maha bager mah kieu cik Gusti teh da dipikir wae ku sia mari hirup sia teh nang saha kan maneh teh masih kene bisa ngobrol kan maneh teh masih kene bisa ulin kan maneh teh bisa kene ngariung kan maneh teh geus dahar tadi ge ira kita syukur ka kaula sok atuh gerakkeun hate teh keur nyinghareup kaula kitu kaula ditamah deui poho urang manu kamali urang da urang na hate na loba poho ka Allah hayu hape penta ari nyukuran henteu nya tong boro Allah nu maha gaduh maha sampurna urang oge ka jalma boga pagawe boga hitungan ku urang dibere diperingati dinaon dideudehan dipikanya tapi teu ngarti-ngarti rada mulai teknik bapak diatur salit-salit kantenan Allah Maha Kawasa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngabarokahkeun yuswa urang sadayana ngabarokahkeun rezeki urang sadayana ngabarokahkeun ibadah urang sadayana jadi inti nama nu dicanak inti dalam arti Maulidur Rasul yaitu kalimah tauhid kalimah ikhlas kalimah takwa kalimah kalimah rahmat kalimah miftahul jannah fa'lam annahu la ilaha illallah sallu ala nabi salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah terakhir tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah li ahlil badri ya Allah Allahumma bisafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi lailatis sarifah wa mubarakah kirang langkung hapunten kasuhun hatur nuhun kasadayana mudah-mudahan abdi sareng bapak ibu ditepangkeun di dieu anu mulia ku cara mulia menuju dat nu maha mulia ya Allah sarengkeun deui jaga engke di surga mantena amin kumangrupi ridho rahmat fadl anjeunna hadanallah wa iyyakum ajmain fisabilillah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.